Mitra Anu Mulia Wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna Tarung Perebut Gelung. Ye dongeng para mitra karangan Watatang ayeuna teh nincak bagian ka-11. Sakumaha nuku urang digamarkeun kamari dina akhir bagian ka-10 urang sami-sami ngabandungan Tajudin teh bebeja kanu jadi indungna make hayang kawin sagala kitu. Aya sabagian kalimat nuku Mang Jaya bade dibangsulan deui supados ieu dongeng teh karaosna teh merele kitu. Yanten obrolan antawis Mang Dinta sabada Mang Dinta anjeunna sumping teras anjeunna ngopi ganyol teh mangga urang teraskeun. Harita siga nu ngeunah ngopi ganyol suruput nguyup cai tina bekong anu geus nangalang dina sisi bilik bari ngareret ku juru panon kata Judin. Ari si Kujang kunaon merengut wae goreng deui ngopi ganyol. Mang Dinta nyarita deui rada ngabanyolan kana jadi anak. Lain mareg teh ngopi ganyol da manehna macan we acan atuh. Ai na kunaon atuh ngaulang wae kawas lain murid jawara we. Make jeung hulang-hulang semua aya kasieun. Pira ku anak abah ti leutik muhit pangarti kana bela diri ulin buhun. Make loba karing rangonaman mah. Asa jauh tina semu anggang tina rupa. Mangkaning teh yang Haji Ahmad jeung ti Wajumarta geus beunang pangemeleng ilmu. Samalah jadi pamujian pisan. Dina rigig masagi, dina jurus cuku, bo jurus atawa gerak pamonyet bisa, gerak jurus bagonagog geuning nang nyangking. Nya bongo beuh bangonagog. Jaba awak sagitu sasegna pargel penek nama eueuh cawadeunana si Kujang depan cek Mang Dinta nemongkeun kareueus kanu jadi anak nu geus nyangking pangarti. Lume eta ieu kukuring diomongan ulah waka mikir-mikir hayang boga pamajikan. Sabab boga pamajikan teh lain bantrak-bantrakeun nu can boga pakasaban. Kuring mah nyarek sote ku waktu ieu satungtung si Kujang can boga pakasaban atawa can boga gawe. Engke mah geus boga pakasaban moal dihalang-halang pek bae rek boga pamajikan mah. Da sakuduna lalaki kudu boga pamajikan. Awewe kudu boga salaki. Moal hade kasebut boga pamajikan rek diparaban oleh para konaman mah. Leung lamun teu buru-buru boga anak. Kumaha kawin kakara sataun 2 tahun geus boga anak. Kapan beuki namahan kasusah teh? Cek Biawang ngajelaskeun ka salakina. Oh, da jeung sanyana ku abah ge karasa Kujang. Tong boroning can boga pacabakan. Cacak geus boga pacabakan ge ari boga anak ngan hiji, bari boga anak hiji. Nyiar sahuap sakopeun teh meuni asareng hapranyu. Komo waktu si Kujang keur leutik keneh mah usaha meuni teh sirikna ti hothat aya paribasa. Hulu dijieun suku dijieun hulu teu mikirkeun ka poe ka ibun. Ini subuh datang poek telain bobohongan nyaeta ngingetkeun boga ibadaheun nyatana anak jeung pamajikan. Ai perkara pakasaban mah kumang kewe tu abah. Pira ku jelema hirup teu boga pakasaban pokona mah daek ikhtiar. Lamun cicing wae tangtu moal boga rejeki. Teh mah Tajudin tujuan nama tetep nolak kana panyarek nu jadi kolot. Bener ari ku kitu teh mah setiap jalma sok boga pakasaban atawa rezekina ada eta mah asal daek ikhtiar. Ngan leuheung lamun ikhtiarna gancang hasil kumaha lamun aya tauna can hasil keneh. Sabab peuri beuteung mah teu bisa ditunggukeun ka isu. Ayeuna karasa seueul ayeuna dieusian. Jeung deui ulah nyebutkeun kumaha engke tapi kudu mikirkeun engke kumaha. Boga pamajikan teh beunang disebutkeun enteng ning bangga. Entengna asal boga keur ipekah keur jeung mas kawin. Beratna nying hareupan sapopoena. Damoannya hayang dahar hayang make kumantung kanu jadi mitoha onaman mah atawa menta we ti kolot sorangan. Leung lamun ti kolot aya keur bereudana kumaha lamun dikolot keur subung pan matak jadi kagageringan kana diri sorangan. Komo abah mah ku waktu ieu ayeuna geus sakieu nyadak kararempona kuli kawas batur hengker da kana dagang teu boga modal. Lamun Kujang geus boga gawe mah moal kasasaha nyaluuh teh tangtu kanu jadi anak. Ayeuna ge abah sok rajin pipilueun deklak deklu kuli macul jeung batur satengah maksakeun maneh sabab rek ngandelkeun saha deui atuh. Nyiar keur dahar anak jeung pamajikan. Bener indung hidap boga dulur cukup lumayan lega pakaianna teh mah.
ngan keur Abah mah jeung inung hidup tarawani ngumahakeun sangun atau barang penta nu sejena ari teu kapepet-pepet teuing mah nyaeta sok sieun jadi omong babakuna mah leheung lamun ridoeun merena kumaha lamun henteu ceuk Mang Dinta ngagelentis ngomongan nu jadi anak ngageletis paramita nepi ka harti Tajudin oge teu tepi ka harita Tajudin teu ngomong deui jongjon melenguk kawas nu bingung sedeng hatena mah galecok sieun dianggap saheureuyeun dumeh geus boga ceungceuman hate saurang budak parawan incuna jawara nu geus moyan dina bab pangartina demi katelah nama Bah Ruminta teu jawara ti Cibedug ret Mang Dinta ngareret katingali Tajudin melenguk keneh geus kitu Mang Dinta nyarita deui tumanya eta kujang geus niat hayang boga pamajikan teh geus boga implengan impenglangan ti bareto geus aya bah malah keukeuh nitah buru-buru neudeun carita ka kolotna tema Tajudin budina tetep alum ka budak saha kitu tanya Mang Dinta bari ngareret ka pamajikanana nu keur ngapleuk nyeupah bangun neungeuna ka incuna Bah Ruminta Bah Ruminta nu diguruan ku si Kujang ada deui nu ngaran Bah Ruminta mah di urang mah bah naboga incu kitu Bah Ruminta teh komo we boga incu ti gigir lanceuk akina nu dipikayang ku Udin tah komo kitu ka incu jawara kahot mata kariwang sia Kujang sedeng Bah Ruminta teh geus kawentar ka mana-mana jelema cukup ku ilmu lahir batin coagna mah jelema sepi tanding sudah lawan sia inget Abah keur manehna can pernah ragrag tina urusan taruh tong boroning jelema diteungeul ku manehna cacak dirampa ge geus ngagarabag atuh karasana ku batu mah panas asa diantelan seuneu cenah kitu ceuk Mang Dinta siga nu reuwas make jeung hariwang sagala bah da tara naon-naon ka Udin mah malah unggal Udin ka ditu sok disuguhan we ngopi hariwang sodenan Abah mah sok sieun si Kujang teu bisa ngabayuan incuna atawa sok sieun si Kujang aya carekeun tada teuing we Bah Ruminta teh nyeragna boga incu teu dibayuan ku salakina kadangkala Abah ge kabarerang ku manehna inget baheula ya waktu Abah macul di sawah manehna aya genep urang lalaki nu ngalaan keusik si gawir sawahna digenggereukeun ulah ngalaan keusik si gawir teh keukeuh we kalah nemal matak pinapsueun nah atuh Bah Ruminta teu loba nu dipikir deui kajeleng we luncat tina pasir terus ditangtang genepanana nyarita jelema nu genepan teh ngalawan kabeh ge jelasna mah ngahurup ka Bah Ruminta da Bah Ruminta mah kuat cileumeut atuh mata simeuteun Abah mah ningali Bah Ruminta bari ngagajeleng pasireuna teh ningali amarah jeung kakesitan Bah Ruminta jelema nu genep teh manibluk beuleuh ti beubeut sama lain nu dilalep-lalepkeun kana geusik lempung nepi ka akhirna jelema nu genep panting baretak lalumpatan atuh Bah Ruminta mah teu cecel teu bentol atuh dihurup ku jelema genepan teh bari nu duaan ngagunakeun badog harita teh hayang seurina mah kudu saurang we jelema nu penek DDP teuing urang mana-mana mah da kabeh kitu apa lah bah teh saturkeun harita Bah Ruminta sanggeus ngaragragkeun opat lawan tuluy mere pasangan deui dina gerak bagonagog anu ayeuna geus kacangking ku si Kujang keur kitu ujug-ujug saberut nu penek DDP teh nyeureudeg maksudna marek ngirimkeun gempuran tugar gunung lempengan dada ka Bah Ruminta nah eta meuli sakilat Bah Ruminta ngejatkeun suku Kenca marengan muterna awak sedang tungtung ramo nu Kenca teu antepan notong pisan kana palebah beheung ti gigir ana gabres teh tungtung ramo Bah Ruminta kana beheung ana gorowok tuluy sosolontodan atuh panjana Abah mah tungtung ramo Bah Ruminta teh nyocog kana di korona reuwas Abah ge atuh aya seuri reuwas mah ninggal eta anu kaluar tina sungut disangga ku Abah teh getih lamaran barang diteges-teges geuning pasir si ti pasir si orang genyer taksiran maneh teh dahar jeung ocobek genyer meureun ceuk Mang Dinta ngobrolkeun urusan guruna Tajudin nu katelah Bah Ruminta jawara kahot ti lemur Cibedug lah geus balah tong ngadengkeun urusan Bah Ruminta da aku sararea oge geus kanyahoan anu mah kieu bebahnya mah oge mah lamun Udin can kaidinan kawin ayeuna ka incu Bah Ruminta teu naon-naon dan nya ku Udin ge kapikir boga pamajikan teh kudu dibayuan tapi kumaha lamun kieu ayeuna mah Udin rek dilamar heula itung-itung neuneun harta percayaane ka kolotna kali si Udin mah ingis dianggap saheureuyeun kianas manehna kanu sejen henteu ku Udin henteu
pan karunya jeung matak dosa deui mangkaning udin teh geus wawuh ti leutik mah oge bah cek Tajudin aya pikiran hayang ngalamar. Gajah kumaha pikiran mana Cek Mang Dinta nanya heula ka pamajikanana. nyari sakadarek nanyaan mah teu naon-naon ari bener-bener si kujang geus cop makadinya teh Malbi awang ngidinan. Oh kitu bae ku atuh kujangan tong wara ayeuna euy ke abah rek tempo heula 2-3 poe mah. 3 poe luhurna 5 poe mah. Pokona mah heueuh handapna 3 poe luhurna 5 poe sugan abah aya milik. Keur mere tanda panyangcang bari rek ngawakilkeun caritaan ka Mang Lamsa kitu. Itu ge ari duit mah aya euy saeukeur panyangcang mah ngan rek dipake ngomean heula wuwung anu di dapur. Diantep di Singaburusut da bahanna mah geus aya saware-wareheun. Geus we sare ayeuna mah kujang. Ari moal ngopi kulub ganyol mah cek Mang Dinta bari muniang nangtung. Tuluy ngoloyong asup ka kamar kitu di pamajikanana. Sanggeus ngalitikan lampu nuturkeun, teu lila koloyong Tajudin ge ngampi ka kamar manehna misah, nepi kareupna sarare. Meuni talibra sabab geus peuting naker. Malikan urusan Salim nu harita kasemahan ku sobat bapana samalah kungsi nyaritaan. Sangkan Salim ulah mikiran perkara Nyi Darsi. Anu geus sidik diteteangan ge ku anak buahna eueuh raratanana pisan. Kocapkeun pasosore wanci asar Salim ngageroan anak buahna katelah Sain. Nu teu hararese guru tak nyampeurkeun. Naon gila cek Sain bari neuteup ka Salim. Harita nu keur diuk diapit ku Ki Jagra jeung Adnawi. Dina katamahan ku ganek anyar katelah Ki Jeblug. Jelmana badag leuwih ti Ki Jagra, beuteung budayut kumis jeung godeg meuni baplang. Kumis baplang sanggadulang panon bolotot halis ngajedi. Ieu Sain, wayahna si ading susulan euy. Bejakeun ceuk dewek ka dieu kitu. Aya perlu penting, ongko dewek inget wae euy. Sabab maneh ka manehna teh euy. Geus aya 10 poena eueuh ka dieu. Teuing punung sugan tina pasal kamari teh. Adon tarung jeung dewek disebutkeun ku dewek nipu teh. Lamun ading parang keur eueuh kumaha tungguan wae ku kuring. Tong mah kejeung ditungguanna ka ieu. Nya. Dewek ieu rek nitah hese deui. Pokona mah montong ditungguan, sia mah balik we ka dieu. Talatahkeun ge. Kasih Om Len jeung atawa si Kardun da meureun araya di ditu. Malah ka Ki Madau ge bejakeun. Geus 2 poe naon teh aya di si ading cenah. Dung ka ditu bising kabur hajuan we. Sia balik we ka dieu. Aing hese nitah ka dewek. Nu bisi can bisi nanyakeun aya naon-naonna bejakeun kumaha ke kuring teh? Cek Sain tale teh. Wah, montong loba wangkongan si lain sia. Bejakeun ka dieu cek dewek aya perlu kitu. Cek Salim. Jerut Sain turun tuluy ngaleos nyusulan ading. Adina Salim anu geus aya kana 10 poe tara datang-datang. Duka teuing punung, duka teuing keur sasabaan kanu jauh. Anu teu sakumaha lila Sain tepi ka tempatna ading kabeneran aya si Om Len jeung si Kardun. Keur tekedengan dicepas bari awak dibaluligir. Taksiran karasa hareudang bayeungjang da memang nya harita keur meujeuhna tarik halodo. Keur naon euy mending harep-hep euy? Cek Sain bari ngalacat unggah. Kana golodog atuh si Om Len jeung si Kardun meh bareng ting korejat hudang. Heuer. Geuning si monyong ka dieu disangga kuing mah. Geus tujuna euy lain teh. Lume eta meni teu moal-moal, cek si Om Len banyo. Tong sok kitu lain sia berbes, heubeul-heubeul ge datang sia. Ka mana ki lanceuk euy meni asa simpe euy? Cek Sain gek diuk dina babalean. Tuluy mukaan kancing kampret sabab karasa hareudang bayeungjang. Ye keur kadinya katampian heula kajang madna. Aya naon euy meni asa arareuwas deui? Biasa we ari jadi kuda umal mah euy lah. Geus teu aneh euy menang pancen tudulungan sararea disita nyusulan ki lanceuk cenah kitu. Ai geuning. Eta ingeteun keneh kanu jadi adi make ditah ka ditu sagala. Eta aya naon cenah rek barang bere atawa daun? Bere daheureun sugan. Sugan uing atuh ka keceretan ari boga rezeki mah. Si lain mah mohon we kana tetegekan teh sabaraha sia cek si Kardun. Ulah sok kitu dun. Sanu nyaho poe ieu dewek hade ku kulinciran jeung lempeng ti koro. Pira ku ilaing teu milu teurap atuh. Ongkohan pikeun manusia mah sanajan pangawahan janggung gede. Naon teh? Bitis jeung leungeun baru sakal ge ari kurang eusi mah ieu. Tanu kieu tetep we lapetok leulis tuur cek si Om Len bari nepakan beuteung. Meungeus lah. Kumaha nu barawes we eta aya naon euy ki lanceuk? Ditah ka ditu ku Kang Salim teh.
tadi ditanya ku dewek ieu teu ngajelaskeun nyebutkeun rek aya keperluan penting wis cenah ka adina geus lila katampianana dun aya we setengah jam tuh geuning panjang umurna geus datang cek Kardun bari mencerong ka ading kakara balik di tampian diiringkeun ku madna lanceuk cager cek sain miheulananya ais geuning aya urang girang geus lila we aya we 10 menit mah kumaha cager ki lanceuk cek sain bari sasalaman nya kitu teh we euy jelema selon mah beureun ku iling ge karasa rajin kamari aya nu ngonang main bakarat kalah kabures euy hampir-hampiran dewek rek ngalelangkeun sarung gara-gara ngagubung si tongar teh ngadon ngaheureuyan randa jeung nu geus nini jadi we camal si badul teh aduh aing eleh tuluy cek ading bari ngareret ka si omlen edah sini jual ieu ngaharani kabeh ku aing teh euy cek nu saurang nyebutkeun berwes nu saurang nyebutkeun tongar lain aya kudu mah miningan kanu jadi dulur goreng sopak teh ieu mah terus-terusan we dibaca aduh nyaan aing mah dikejeretkeun pisan aing mah duh atuh darek bisa dipiningan kumaha ari keuretan beungeut ruksa kitu mah di hade ge tetep we di hade ge tetep monyong cek madna nyambungan omle aduh amih aja mah nyaan si Mardud cing atuh Mardud kalancek teh kolot teh euy alah wani ngabasakeun kitu mata kawalat sia kitu-kitu ting ka dewek teh kikir dewek teh lancek ilaing pangkolotna tahun pantot teh mah panghareupna pangbalikan ilaing kitu wah najis uing balikan kitu ules mah isuk-isuk balik sore dibawa musafir bari namprakeun duduk ku ibutut atawa ieu ngasongkeun kaleng kosong meureun rek kumaha bisa katurutna ku dulur ilaing hari ngomong kawasan heueuh urang sapapait sama manis di mana aing gering si laing gering galingging panas tiris aya karepot dewek jarianana ukur huntu we nu puguh malah kamari ieu uing nyari huntu ge lain aya kadua ngubaran malah ditakoid matak si barawes mah jadi jelema teh cara anggeus kitu aduh atuh da matak sabal urang mah euy nyari huntu-huntu bae gegerungan matak ngariwangkeun nepi ka dewek teh bisa molor di tetap temangan lamun nyari huntu malah kalah beuki tarik gegerungan matak sakalian ku dewek ditakoin ngarah jempe cek si omlen ngadon heureuy jeung si madna hari ading mah ngaleos ka jero disalin ku pakean nu bararesi teu sakumaha lila norojo deui gek diuk dina kursi kai. Para mitra sadaya, ading harita tuluy nanya, "Ai hari ilaing ka ditai naon sain?" Ngahaja wae ngadon ulin nu geus lila teu ka dieu cek ading kakara nanyakeun. Nya eta maksudna mah ka hija yang panggih, lanceuk, kaduana meunang pancen ti Kang Salim. Ki lanceuk kudu ka ditu cenah samalah kudu kairingkeun ku kuring ayeuna. Tema sain ngareret. Geuning make nita ka ditu sagala euy. Disangka ku dewek geus megatkeun ka duduluran atuh. Aya naon cenah dewek nita ka ditu teh? Keteuing aya naon-naon mah ngan sakitu we, ki lanceuk kudu kairingkeun ku kuring ayeuna. Malah nitahna mah ulah lila. Moal rek nyeubeulkeun ka keheul mah kitu ka dewek. Lain sigana mah ki lanceuk lantaran katinggalina ku kuring mah rada berat. Teu samodel ka tukang-tukang lamun aya barang titah teh. Teu boleh sasorongot di barung ku budi kuraweud. Bieu mah leuleuy nyarita ge. Yung atuh ka ditu tepungan heula ki lanceuk lah sugan we mere duit. Sugan kuring kakeceretan keur meuli rebig je. Keuning boga calana pangsi lilik salikur-likurna geus sarenya. Ya bau cinggarong ya istri mulut kada diseuseuk baku nama. Si lain mah kana duit yang duit we kabacusna sia omlen. Yo atuh ain mangpemeurang keneh. Nam omlen, badan ilaing hiru. Keuni dia masih karun sorangan. Cek ading bari ngarongkong bedog terus ditalikeun kana cangkeng. Hayu atulah. Jajakan we sugan we meunang rezeki nomblok, cek si omlen. Menih harita teh kacida bungahna rap di baju heula. Teu loba wangkongan jerut turun terus tinggal di nepungan Salim. Barang tepi kasampak Salim keur ngobrol jeung gandekna tiluan. Bari ting barakatak saleuseurian. Harita siga manggih anu kabungah kana hatena. Tah syukur euy ilaing ka dieu ading. Ka mana wae ilaing teh meuni eueuh ka dieu geus aya kana 10 poena euy. Cek Salim nanya kanu jadi adi. Nganyar-nganyari budina marah mah. Aya we di ditu ki mah lanceuk teh mal ading bari gek diu. Da ieu adi kuring teh Ki Jemlung. Cek Salim maksudna mangenalkeun adina ka Ki Jemlung. Nu harita keur mureleng netep beungeut ading. Baru ieu adi Agus teh. Tuh syukur mamang ditepungkeun.
nepangkeun atuh Agus bah jemlung teh cek deui jemlung nyolongkrong sasalaman jeung ading kek cenah karasa dampalengan ki jemlung rada mancet kana leungeun ading puguh ading rada ngerejet da kawasna lamun teu ngareret kanu jeli lanceuk mah ulah-ulah malik ngiprat kana beungeut ki jemlung ki lanceuk teh bener ngajurungan si Sain nyusulan kuring cek ading heulana nya oh dewek euy ngajurungan si Sain aya perlu puguh dewek teh ari kitu aya naon atuh si sinarieun make ngangkira kuring sagala disangga ku kuring mah geus moal ngaku adi tina urusan nu kamari teh disangga kuring nipu ka ki lanceuk cek ading siga nu ngunak-ngunak keneh tina kateungeuna hate kanu jadi lanceuk dume disebut panipuan wah nu geus mah geus we tong diingat-ingat deui da dewek ki maksud teh ukur harita nyata pangna kieu pangna ilaing dicerita di teu ka hiji dewek geus lila teu pangi jeung ilaing ongko dewek ka karapo ieu aya di imah tas maluruk si Darsi tapi waleh batan kapanggih kalah ka karipuh awak dewek kaduana dewek rek tumanya ka ilaing eta kira-kirana ilaing masih keneh ngaku lanceuk ka dewek cek Salim bari mencerong beungeut ari perkara kuring mah gumantung kanu jadi lanceuk lamun jadi lanceuk ngaku keneh adi ka kuring pasti kuringnya ngaku keneh lanceuk kajaba lamun ki lanceuk geus teu ngaku ka adi ka kuring nu pasti kuringnya kitu temal ading rada tegas syukur atuh ari ilaing aya pikiran kadinya mah da dewek tetep ngaku keneh adi satung turunan sirah jeung ilaing nyata kieu euy pokok kahiji sajaba anu geus dicaritakeun tadi dewek hayang panggih jeung ilaing basa kamari kadatangan sema ngan hanya ka teu kaburu ditepungkeun ka ilaing sema ieu nu ngaran Ki Jemlung kapramitra karan Ki Jubung maksudna cek ading bari nunjuk ka Ki Jemlung atuh Ki Jemlung mun cereng sorana badak kus nah sok ngaruruksak ngaran batur Ki Sanak mah make nyebutkeun Ki Jubung sagala lain Ki Jubung ngaran mamang mah atuh duana ge ye eueuh duana Ki Jemlung cek Jemlung rada ngabalieur semua ambak bae Ki Jemlung maaf atuh lur poho nyebut euy geus kitu saya mah di mana Ki lanceuk nyaeta nu mata kurut sobat si bapa terus jawara ti tatar sinang barang teh sisi laut kidul ngaran Abah Warsim geuning eta aya keneh di kieuna majarkeun geus hilang aya naon make los-los ka dieu sejauh-jauh ti sinang barang nyaeta maksudna mah hayang panggih we jeung si bapa ngan ku dewek dibejakeun geus hilang atuh puguh manehna ngajenghok geus kitu mah tuluy ngobrol kana urusan nu sejen tidinya gilak dewek nyaritakeun perkara si Darsi sabalah ku dewek dicaritakeun perkara si Darsi beunang ku ilaing ngiles deui nu aya lintang si Usni tah kitu didongengkeun geus kitu dewek panasaran nanyakeun ngebah Warsim nanyakeun perkara ilaing ngaboyong si Darsi ari heug jadi si Usni kitu sotenan lain dewek tetep teu percaya ka ilaing hayang ngakurkeun jeung caritaan ti Bah Murhapi guru dewek ari pek teh katerangan ti Bah Warsim sarua jeung katerangan ti Bah Murhapi yen si Darsi disihir ku guruna nu mika hayang ka manehna geus kitu mah atuh dewek diomonganan ku Warsim yen dewek ulah hantem-hanteman mikiran si Darsi sanajan haben diteteangan karipu-ripu diri sorangan anu memangnya ku dewek karasa pisan batan panggih kalah kakak suku we asa pengkor pakaian karucel sabab dina jero 5 poe 5 peuting dewek teu salin-salin acan bau karunggoni lain bobohongan euy nya tiisnya cepel ayeuna ge masih kene-kene dikeuman ku cai sanggeus Bah Warsim ngomongan kitu tuluy nyaritakeun di wewengkon lembur Cibedug aya budak parawan cenah umur kira-kira 18 tahun geus teu indung teu bapa cicing dirinya jeung akina ngaran akina ruminta kitu nanyakeun ka urang dinya ge moal teu moal nu bireuk sabab geus moyan ngan teuing budak awena mah sabab Bah Warsim ge teu apaleun kitu cek Salim nyarita panjang lebar ditaranggap ku murid-muridna. Para mitra sadaya ading harita tuluy nyarita deui eta Bah Warsim nyaho di dinya aya budak parawan teh ti saha kitu cek ading neuteup kada beungeut Salim hari nyaritana mah balik tas ngadu hayam ti Malangbong terus nyimpang heula ka sobatna di Cibedug nya manehna ningali aya budak parawan meuni tegep samalah cek urang dinya maka sebut bentang na we sabab di antara budak parawan di dinya lintang ti manehna sorangan nu nyong colang alus rupa teh kitu ari geus kitu kumaha kitu Ki lanceuk ajek Bah Warsim mah copisan lamun eta budak awe dipiharep ku dewek coagna mah geus moal era ngiringkeunana kitu
Daku ayeuna kitu bari dewek ayeuna geus sadar moal ngarep-ngarep si Darsi. Dewek rada katarik oge ku omongan Bah Warsim. Sugan we budakna daekeun kalawan kolotna ridoeun dipiharep ku dewek euy. Ayeuna dewek rek beri pati tor tagawe ka ilaing. Sabab eueuh di dulur dewek lintang ti ilaing sorangan. Oh, nu dimaksud ku kilanceuk teh meri pati tor tagawe pati kumaha ieu teh? Cek Ading. Can ngartieun kana maksud jeung tujuan nu jadi lanceuk. Nyai maksud dewek mah kieu euy. Rek nginjem tanaga jeung pangarti ilaing. Ngadatangan ngaran Bah Ruminta. Singketna ku ilaing permanakeun ka ditu. Heueuh ka Bah Ruminta nah nya henteu boga incu parawan. Lamunnya Bah Ruminta boga incu parawan tur katingali ku ilaing rupana tegep. Ku ilaing caritakeun yen dewek lanceuk ilaing miharep ka incuna kitu. Temal Salim maksudna mah minang saraya menta dipanglamarkeun. Geus kitu leng Ading menang sawatara jongjongan teu lemek teu nyarek. Ngadon melenguk samundu bingung. Atuh Salim tumanya bari mencerong. Kunaon ilaing make ngahulang segala Ading? Ngarasa karugian dipuntahan tulung ku dewek. Ya Ading montong boga rasa karugian da dewek ge nitah teh moal gaplah deuleu. Perkara ongkos jeung barang makan mah di jalan, ku dewek moal burung dicumponan. Di bahanan sacukupna deuleu. Bisi silaing ngarasa keung eueuh batur ngomong di jalan, matak lawan mau batur duaan atuh tiluan mah. Perkara ongkos jeung keur barang hakan mah tenang kumaha dewek beurina oge. Dibere ku dewek teh, cek Salim mureleng semu keuheul dumeh Ading hulang-hulang. Lain ngahulang sote kuring mah lain ngarasa keung atawa sieun teu dibere keur ngopi di jalan kilanceuk. Ngan poe ieu kuring moal bisa sabab geus aya janji rek ngilikan hayam ka nagreg. Lamun isukan mah teu naon-naon nganyore-nyore. Oh teu naon isukan ge panjang dewek ngahulang teh gede kasieun. Lumerek sumaba kalebur batur. Jeung eta nah si laing rek mau batur. Nya jeung saha anu daekeun atuh teh mal Ading teu mere katangtuan. Enggeus ayeuna mah kieu we yeuh nu barengan si laing. Hiji si Sain, kadua si Omlen, katilu si Jemlung. Cek Salim nataan kudu marengan Ading. Oh jadi mamang kudu milu Agus. Cek Ki Jemlung ngareret bari muril-muril kumis. Nya jeung Ki Jemlung maturan adik kuring. Wah jadi kun teu naon-naon. Bisi aya ngamung-mamung ngamuk gajah mata siku si bulu-bulu mamang bagianana. Sugan we nu rek sosoro beung piteskeun. Sabab mamang geus heubeut teu nguji kakuatan leungeun. Hahaha. Hayang nyaho rek ngetes mamang ieu. Cek Ki Jemlung seuring ngagak-gak. Kalawan para mitra reueus dumeh boga katangtuan jeung tangtungan cangkung badag ngumang kana ngaran Ki Jemlung. Ngan kieu kilanceuk kumaha lamun awewe teu daekeun atawa kolotna teu gaidinan? Lamun budak awena teu daekeun bari kolotna teu ngidinan, dipiharep ku dewek. Tong make nanyakeun kumaha ilaing we. Lamun mika hayang ka saurang awewe bari itu nolak. Nah ilaing mah geunah panasaran. Mun pasti nyetang tuh kana panasaran. Lamun ilaing boga rasa panasaran tong loba dipikir deui. Paksa bawa ku si laing ka dieu. Mupakat Gus. Keun bising kolotna merhataankeun mah si Jemlung baris nying hareupanna. Cek Ki Jemlung mairan. Nyari geus kitu mah teu naon-naon isukan kuring init. Ya tuh kilanceuk kuring rek balik sawa bisi semah kaburu datang. Heueuh. Eta mah kitu we euy. Taya keur bakal ieu bawa ayeuna sakalian ieu opataneun. Ngan di mana rek arinit ka dieu heula. Cek Salim bari ngasongkeun duit. Kalawan ku Ading ditarima geus kitu mah jerut. Ading jeung si Omlen tarurun tuluy tinggardi baralik deui ka imahna. Mong waktosna ka Bujang Seep duwi ka dieu heula para mitra tarung parabut gelung karangan Watatang dina bagian ka-11.